Welcome back di Alam Sa is back. Jadi kali ini gue akan ngevlog bersama si CS-CSku ini ya. Jadi kali ini gue ngevlog gak sendiriannya. Aya keluarga orang oge nya anu geus ngadagoan di tu pokona di tempat anu ngadagoan. Anu tadi. Rek apal urang. Nyanyanu tadi. Pokona mah terus tontonnya, terus enjoy, pokona semangat untuk hari ini. Ini tanggal sabar aja, Jon? 17. 18. Hari naon? Hari deung lah, hari Jumat. Hari Jumat urang ngevlognya santai. Tarik ses sumangko. Jon, kunaon Jon? Anjing rantena goblok lesot. Gas bisa gitu. Anjing bisa gelap. Gelap anjing geus gelap. Ada tuh pareuman. Nah Jon, jadi kendalanya Jon, sok lalaunan pajukeun. Terus tah. Geus Jon. Standar Jon. Nah, jadi guys, ieu teh ada kendala tuh, ya. Pegak ember. Anjir, kudu ngadenge kolot gelo edan. Siap Jon. Momski aing tuh Jon, cantik gitu. Jon aing lele penyet pedas Jon. Lele pedas? Lele penyet pedas. Ya iya. Kumaha itu di bulan anak tuh. Yang pedasnya lah ya. Kayak gini di hotel mana? Ya lain hotel atuh Jon. Jadi masa bingung. Jen, kemana? Ya. Jon. Malicik nges tuang deh. Saya babeh urang ieu teh. Mah, di mana? Lain di sini. Eh, di sini teh warlop. Warlop. Naon eta, Kak? Celele. Sok atuh mam atuh. Sok atuh. Si Meng ngahuleng we, Meng. Duh, si Meng euy. Jangan lupa kita harus sedekah. Terus Jon. Nah, nanti jadi orang teh geus nempi di pecel lelenya.
Jadi geus lila kitu makan with family, family is family. Kak mana mana hidung gitu. Yeay. Asep yang gede nak. Mah. Atuh mah tuh pesan-pesan ieu moal aya pesan-pesan. Alhamdulillah aja. Alhamdulillah. Bersyukur. Pokoknya urang Asep. John. Kumaha tuh John? Aman John. Aman John. Nah, jadi orang tengah vlog enak kesorangan di baturan si John, si Joni. Ya, with family tuh kan si urang mah. Loba nu ngomong geulis. Teh. Tuh bapak urang ngedak ka Asep. Pak sorangan. Bapak urang tarangkap vlog euy. Terima kasih nunggu support alamnya, ngedukung-ngedukung kemana-mana yang kepidah. Gak sok kan? Gak. Daraan si Joni mah. Oh.
ada kieu mah. Aduh. Mah jadi dia kumaha mantap alhamdulillah. Jadi ieu teh aya acara naon itu? Hah? Acara si kakak ulang tahun enak teh. Kedeng deui nya. Acara bersyukur pada hari untuk hari ini gitu. Iya, bersyukur aja. Bersyukur aja. Ya. Mah ieu tah ieu nu loba nu ngomong cenah geulis. Sebutkeun. Lain mah sebutkeun umur na mangke nya ditunggu di vlog lain yang lainnya nya. Oke. Okay. Biar orang lain teh sok ayeuna tebak umur mamah urang teh sabaraha gitu. Loba nu ngomong mah cenah 20-an cenah. Wah. 20-an cenah jauh. Jauh pisan. Jadi tonton terus channel Alam, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Nah, ayo teh adi urang ya. Gitu. Metal lah.